Ajun ditaruring mau tibatan sinna babau sakeun lain ciunga temen teu malar diriung-riung tetela keke manutan ngagem ilmu kajawatan teu elodan beng batan ngagung ilmu ngagung ilmu luhung ilmu jembara katambah tatana sabana janten ka tekeresan babar turun ilmu ilmu nangadeg siloka ulunganeun nu maruka anu ngaguar pusaka warisan inten saka warisan inten saka jerit deui Dewi Asri nangis sakalangkung nyeri duh ibu kumaha abdi kamana atuh milari kamana atuh milari sipatareka supaya pinanggi berkah pare bisa deui rekah ilmuna ulah dedeh teuing Siliwangi anu kasilih wawangi anjeun ulah lami-lami nyepundung ingkah di bumi anjeun dugi kaugana anjeun lilir di kulemna anjeun lilir ti kulemna mangasana kana wadana ilmu Sunda kumalarna ilmu Sunda kumalarna tujuh pajajaran ngadep deui pajajaran anu anyar pajajaran kiwari waris anjeun iteu pundi geus dipupundi janji pasinginu tadi ka ilmu karuhun ngabdi leuwina sifat tahunan geus sumerep di pangkonan munjong kana pupunan ilmuna disarina sinalina geus nyasan jaga hirup teu make akal sirung teu nyaho ditangkal manganduhna ting buring eta pisan disebut jati kasih pujunti teh anu kitu anjeun manggeus hudang rek ngaguar kanjut kuna tungkus jampe kumandang santan wangkana kudu sadar asal hirup di mana nek ka mana kudu kumaha mun urang Pancen naon di dieu? bangsa manusia mulang ka kandang manusia mangka nyingkah tina dosa awas jeung anu kawasa tapi lamun lampah sato hirup kumpul tak lanto nyaho
nyonyoon udon tau akhirna manjing kana panto tangtu panto kahewanan awur kana kasetanan nasihat ti pupuhunan nyadijieun kaulina Kade bisi katulah tuh. Silewani pajajaran mangka gerak magelaran tika jajaden bubaran geura sujud Kidung Sunda kangge ubara kajajaden sina bubar ilmu buhun sina nyebar ame nyangking ilmu sabar lakuna sabaradarana dengan sakitu jampe na keur nyungsi sifat sampurna bersih sifat laku lampana mangkade sing merenah ambeh teu nyanding tugeunna hirup langsung tumanina tangtu karasana Ulah ke cek beja pengalaman keasaan kayak yakin otan kabatur matanya regen catur anggul laku geratur sing jadi juru itu ternyata cukare dijaga ulah jadi ilmu ajub ulah jadi ilmu lilin kabatur bisa nyaangan tapi diri ulang poekeun komo ilmu lilin mah kabatur bisa nyaangan diri ulang kabeleum eta kade di HP cu ilmu kamanusaan ngawejang karumasaan ngadegeun perasaan kealaman keasaan rasa sapaati Rasul hayu urang pada susul pibekeleun urang wangsul kana kesan asal usul asa samemeh gumelar nu jadi buah panawar barang putingan nu ditalar kurniana nu dipalar kurniana nu kawasa muga diwaris ngarasa di alam baka diraksa kurasa kurgawisi Ya Allah, ya Rasulullah, mugi dipasihan lillah ulah nyorang lampah salah, ngijing sila bengkok sumpah. muka anjeunna urang teu sanyalina Salami abdi ngumbara ngaulah rasa salira, moga ulah nyorang lara, nu mawa kesan tunggal. nafsu mata kadung badan ketempukan Ambeh tetep nyai mana ke pangeran sumujudna moal galidara pikirna jongjun ngawulaanan Komargi eta pamuka lalampahan mugi jaga kalakuan sing prayoga ambeh senang dukika dunia masa sementara tempat pujian lain tempat kesenangan Ngelmu ulah hungkul catur direk
muji ti batur soranganna teu diatur. Kasalahan geus ngadingding nafsu dunya nu sumanding ilmuna tuturut munding dipake ukur paminding. Kade sih kapaliku pribadi aku beja jeung cenah palamunan jeung susukyanan. Aina yakin, aku yakin naon ge. Tapi nyandingkeun angkeuhan rasa yeuna kaberkahan. Ngarasain keberkahan pangkat alam kalungguhan doraka bisa kata. Doraka bisa kata. Marukan ari agama ngan ukur di dama-dama di jieuna panyinglar hama rasana geus katarina. Kadieu kasihan Allah sebenarnya. Capek tangan diapalkeun tuluy ya dibejak-bejakeun ngecewis. Ngaremehkeun batur. Ngagungkeun tapi henteu dilampakeun. Sadaya gitu tunggal makhluk. Bisi proses keneh ulah ngejas orang. Ciri taya kanyahonangan di alam pamujina barisa nyurahkeunana jadi guru pamulyana. Salah jeung bener mah pasti ka sorang. Nu kitu tong diturutan tetela ilmu buatan tunuju ka akhiratan moal panggih kasalamatan. Ukur ngawujud angkeuhan kanyaho teu jeung jujuhana nu puguh mah pangarahan teu kuy diburuhan. Nu kitu ruruba dunya nyaeta ngan semet puji kita baik nu diaji getol dikir getol muji laku lampah teu diuji. Merasa benar serangan. Geuna mah paham batur kade. Aya nu Ilmu mah saeutik ewan. selera bisa dikakat gawana wongkul tirakat barang penting ngalap berkah barang penting ngalap berkah. Umatku geus maripat tajalina mepet Mepet papat. mepet papat caturna ngandat jeung sifat tapi lampah masih lepas. Sampurna ngandelkeun batur guruna anu mitutur koncina ulah ka batur. Ulah kabitur. Koncina ulah ka bitur lawang sawarga ka batur. Rasa buhun kabitur pek gali. Hanya ulang sunat tu apa bahasa sunat. Gajeun lampar owah-owah ngecewis jeung anu owah depun ilmunya buah. Selamatnya arwah. Aya nu make padika ilmu nahana ceraka dipelong direka-reka malarat gaib. Molongo jalan ke Solo ku pemelengan kayu jeung cita-cita pagalo tuntunan resep di
diolo dipuji pamelengan teka aji sulayahan tengah hiji lahir batin teka uji aya anu didikiran hayang awas ka pangeran teboga akal pikiran dapeng dakabengbat ku ganjaran ujub jalan ka akhirat benang ku jampe isarat ku cahaya nu sumirat paalus-alus sakarat paalus-alus sakarat eta karitu elmuna sambara gesan imana molah tata padikana rupa-rupa ngareka tak ngarekah gesan ibadah Naeka bisa ibadah ngareka gesan ibadah ngan ukur jadi wawadah bener guruna ditadah di ahlina guru ti ahlina mararudah di ahlina mararudah lantaran teu sapamanggih jangan dulur gembung panggih sepuh datang jadi peliki tadi aku senalingi katelang ilmuna atas sulaya kenapa patah ilmuna ukur ngaruntah barang peting wungkul di agama ulah dijual karena pengaruh wibawa kapangkatan ulah dijual karena harga ulah murah catur tekaruhan tapi ngancokeun buruhan teu masa kasalahan ku goreng kasarumah salah nu jadi guruna mitutur sifat bener ngan bener akuana teu narima nu sejena eta ilmu masih kecelak ewan ilmu anjeunna mah tanpa batas kawajuh kalahkah sumpah nu puguh ukur ngaran upah ukur ngarah upah tapi ari laku lampah nirca ti ilmu nasepah nu kitu mugi jauhan kudu tebih disingkahan ilmuna geraban tahan ular barana lain ilmu jati masih sabangsa jeung junti pada hayang mukti ilmu mamrih dipupusti anggur kidung mangga aos lenyepan muga karaos sing jadi jantan waspaos landongan nu tampi kidung luhur sinananjung mugi kala keresamunjung
pamit ngaso heula tamat bade medal sila panuhun ulah dicela nutur ilmu nu baheula mungka Gusti abdi sadaya nada pitulung mugi Gusti nyucuk galur nu kapungkur mapai laratan nu baheula panuhun ulah dicela loba tapi hiji tapi loba nyalira tapi nyaliara tapi nyalira satu untuk semua untuk satu one for all for one. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.